Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحيم بسم الله الرحمن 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 بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على الله العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وكرمك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم الهنا علمك كاف عن السؤال بحق الفاتحه سؤالا وكرمك كاف عن المطال اكرمنا بحق الفاتحه وفراح السماء بضميرنا بحق الفاتحه وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بحق اسمك الحسن وبحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا ويسر امورنا وامور الدنيا والاخره انك على ما تشاء قدير ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا يا حسنة ومن آخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة ashabil ma'asi ghairal mu'ayyanin yebat bade nguningakeun kengingna ngalakna jelema-jelema anu tukang ngalakukeun dosa
tapi ukuran untuk ditentukan jelemakna. Pokoknya udah ada raka, udah disebutkan jelemakna mah. Qala Allah Ta'ala, A'udhu Billahi Minash Shaitan Ar-Rajim, Bismillahirrahmanirrahim, ala la'natullahi ala zalimin, ala teritambih ketika ala sing ingat dia la'natullah la'natan Allah ala zalimin, mudah-mudahan masing dipasihkan kajarni anu zalim. Jadi jelma anu zalim sahabi jelma anu zalim pokoknya. Wa qala ta'ala fa'adzana mu'adzinun bainahum al-la'natullahi 'alal zalimin, adzana mu'adzinun bainahum, ieu adzana dina teh anu ngumumkeunkeun upami dina acara-acara besar mah non serius pengumuman, fa'adzana mu'adzinun bainahum teras ngumumkeun mu'adzinun bainahum anu ngumumkeun di antara maranehanna naon anu diumumkeun teh an sanyana laknatullahi 'alal zalimin, laknatullahi 'alal zalimin. Setelah sawa sabata fis sahih anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la'ana Allahu al-wasilah wal-mutawsilah, wa annahu qala la'ana Allahu akilan riba, wa annahu la'ana al-musawwirin, wa annahu qala la'ana Allah man ghayyara manar al-ardh ay hududaha, wa annahu qala la'ana Allahu as-sariqa yasriqu al-baydah, wa annahu qala la'ana Allah man la'ana walidayhi, wa la'ana Allah man dhabaha li ghayrillah, wa annahu qala man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, wa annahu qala Allahumma la'an ra'la wa dhakwan wa usayyata asallallahu wa rasulahu wa hadhihi thalathu qaba'il min al-arab, wa annahu qala la'anna Allahu al-yahud ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, wa annahu la'ana al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa' wal mutashabbihati min an-nisa' bil rijal, wa jami'u hadhihi al-anfat fi sahih ba'daha fi sahih al-Bukhari wa Muslim wa ba'daha fi ahadihima. Jantan dibir nalak nate di kemungkin upami urang untuk nantos kenjal mikna didi la'anallahu al-wasila wal-mutawsila, la'anallah mugil ngalaknat Allah al-wasila wal-mutawsila, wasilah anu nyambungkeun wal mutawsilah jeung anu disambungkeun ieu teh saseueurna mah dina kehidupan jalmi-jalmi anu ngarangke kehidupan sakopoe narobah dadamelan Allah. Kumaha ngarobah dadamelan Allah abdi kantos kuping ieu teh kawajengan anu kapungkur maka al wasilah wal mutawsilah teh eta anu ngadamel sanul palsu eta. Di urang sok aya sanes anu ngadamel ari sanul anu palsu teh pan rameut batur eta di disambungkeun kitu lah anu nyambungkeun jeung anu disambungkeun. Nah. Hah? Ah, teh konde mah anu paragiatanna mah. Hah? Pokoknya teh apal awewe nu apal eta mah. Eta teh
dina agami mah memang teu kengeng komo upami rambut anu asli mah. Sabab eta tiasa rambut batur tiasa diterapkeun dina ya pasti kapuran. Di urang memang nami nagi jalmi kan. Cenah istri teh kan ku Allah dipasihan masjidiah rambutna panjang. Kenapa istri dipanjangkan rambutna? Eta teh ngalambangkeun kana panjangna kasih sayang seorang perempuan. Anu mawi istri ibu-ibu mah nyaah kamurang kali teraya pegatna. Kasih ibu tiada bertepi. Jadi kanyah ibu mah teraya tungtungna satungtung hirup nyaah bae terus. Tapi kasih bapak sepanjang jalan. Jadi kasih bapak sepanjang jalan teh bapak mah nyaah ka anak teh. Ya. Satungtung inget teh. Terkadang geus pisah ganti pamajikan bohong. Pak ngasih hati anak aing gitu jadi lo kasih bapak sepanjang jalan ayah tuntungan tapi kasih ibu mati ayah anu ngonjera digambarkan ibu-ibu teh rambutna panjang tapi gak enak sama ibu-ibu kan hayang garalak mata itu pun juga lalaki asup tentara jadi satpam sallallahu padahal istri teh parantos ditempatkan ku agama mah dina tempat anu paling terhormat. Kenapa? Bagi seueur padamelan anu abot anu diundingakeun ku abdi ti payun. Upami istri anu ngalahirkeun dugi ka pupus maka surga. Surga mutlak. Moal aya pertarasan mungkar nakir, moal aya hisaban, eta mah langsung ka surga. Syahid. Ya teh istri mah syahid teh teu kedah nyarak senjata. Ngalahirkeun dugi ka pupus syahid. Ngan di urang kulantaran teu apa di pagahan ku kolot ku baheula teh teu nyaho agama. Kadeh sia. Eta bejar nama si Nunung teh maotna ngalahirkeun kadeh sia bisi ngajungjuligan. Kadeh teh doraka pisan eta kalakuan. Doraka pisan. Di urang menyebutkan jadi kunti najungjulikan padahal eta yakin tos ahli surga eta tapi urang apa balik jadi gitu perempuan la'anallahu akilan riba mudah-mudahan ngalaknat Allah akilan riba kajelema anu ngadahar kana barang riba. Dina fikih mah buat riba. Dina kaidah fikih maka kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Setiap pinjaman anu disaratkeun kedah aya langkungna eta teh riba. Maka beralih ke ilmu tante waduh namun itu kumah alibang Pak Haji kawitan kapungkur di Arab teh kalakuan anak kalakuan urang Arab meres anu letih kumah meres anu letih teh nyadi teangan jelema teh ngaja saha anu butuh ngaja di asong-asongkeun bisa deuk nginyeu bisa deuk kecelok di perang. Tapi eta teh makin lami, makin lami, makin lami terus we. Kamu apa-apa mudha'afa bunga, bunga gendeng, bunga, bunga gendeng. Eta teh dina fikih anu urusan pribadi kan. Saperti sabdi namunkeun ka kang Haji Dadah ieu aya tapi kula pong ka 5% nya. Ah maka eta anu 5% eta kan. Abdi jeung kang Haji Dadah. Kumaha upami sareng nah, bang, tekan eta teh masalah anu dugi ka ayeuna teu aya kesepakatan. Abdi kantos ngupingkeun Syaikhul Azhar maka bang mah terlibat. Kenapa bang terlibat?
sabab anu ditamutkeun teh sanes artos anjeunna. Bar mamung ukur lembaga, jadi lembagalah keur ngurus nagara supaya ekonomina jalan, supaya ulah aya resesi, maka didamel oleh bank keur ngendalikeun ekonomi secara kestabilan ekonomi negara. Abdi sok nyebatkeun pang anehna jelema saalam dunya teh padahal bank. Nah make aneh saban poe nyekel duit tapi manehna susah duit. Sok terus ada urang bank. Urang bank upami kasih tinggal bakar duit teh saban poe dibilangan ku manehna. Tanya ke manehna sapera ieu teu bari nyokot. Jadi jelema nyewa duit tapi susah duit. Kenapa? Upami ngaruskeun akang siapa ini direkturna? Direktur Bank Mandiri. Direktur Bank BRI lain bukan eta pagawe. Nu saha artosna? Nu urang kabeh anu neureun di dinya. Maka supaya manehna boga gaji, upami akan nyimpen di dinya pasihan langku anu nabut di langkungna eta teh supaya kenal hadir aya langkungna keur anu digawe. Abdi kantos ngupingkeun penjelasan Syaikhul Azhar, Imam Syaikhul Azhar, pendapat Al-Azhar maka bank diterima. Sok ayeuna akan di aya di urang aya bank namanya Bank Syariah. Wah, ayeuna mah geus aya halal Pak Haji Bank Syariah. Upami diselusuri ku akan kaluhurna eta Bank Syariah artosna disimpen di BI di Bank Indonesia. Angel juga gitu. Jadi ayeuna akan artos haji upami bank haram maka sanamna akan berangkat haji geus haram. Naon sababna? Sabab kurang setor ka mana? Hadiahna ayeuna, komo aya puluhan taun, hadiahna ayeuna. Akan tiasa haji teu setor ka bank. Tiasa teu. Jadi haji make bank akan. Tak urang berangkat haji teh lewat bank eta. Berarti hajiuna teu sah eta. Sabab ngagunakeun lembaga anu ha. Nah, anu mawi dina bank teh kan Nahdlatul Ulama taun 35 kapungkur parantos mutuskeun aya 3 klasifikasi dina bank teh. Aya nu haram, aya nu makruh, aya nu mubah. Maka kangge kelompok kurang mah jelema anu jiga urang kieu bank teh terlebet termasuk ibahah. Mangga akan teu biasa kenjar kan tina aturan eta. Sok ayeuna kan geus ninjar tina aturan lamun ayeuna bank haram akan gaduh ATM atawa akan usaha sadayana geus sok usaha nyimpen artos di bank teh. Nabung teh tadi bang. Bahkan aya anu paling aneh mah sang mami urang geus jadi kabanggaan anu jadi kabanggaan teh Bank BCA. Kunaon teh di Bank Mandiri aya bank anu Jawa Barat Bank BJB atawa aya Bank BRI tapi nabung ka Bank BCA eta. Ditinggal wa bin lupa kunaon teh di abdi mah demi Allah terus urang mah ngantri itu anu kosong we di BRI kosong. BRI kan eta bank rakyat Indonesia. Bank Mandiri eta kan kawita eta teh Mapindo, Bank Eksim, Bank naon. Aya opat bank nu pemerintah opat kapungkur kan. Eksim teh ekspor impor kapungkur kan. Bank na khusus. Di Saudi mah aya bank khusus kamu nikah. Jadi bank bertasrif, bank kreditan khusus kangge nikah. Kenapa? Bagi di Arab ada ayat istilah mertua indah. Apa itu mertua indah? Nyala buka rumah tangga tara ayat di dituan dicari di bumi mertua. Pasti mana nak kudu buka suko. Kemudian di Arab sejuta apartemen nyewa kan tak suko. Ayat bank khusus bank bertasrif. Zawaj jadi khusus kreditan kamu nikah we kayak dibayar
kita kembali nikah. Maka pendapat bangte memang rubi-rubi. Nah, kange akang anu ngagunakeun bang keur urang. Munah keneh pendapat ulama-ulama anu ngeneungkeun. Nya ulah sesereket neangan anu haram. Da upami diharamkeun sadaya sanak di anu dieu teh eta. Sampai ka urang bade ka Arab teh nyimpen hartos di mana eta? Setor ka mana? Ah. Berarti eta geus hibah di wae eta. Kumaha ka ayeuna mendingan teh? Akan ayeuna ka Arab setelah 25 juta kan ongkos ke Arab itu 88 juta abdi ngawitan pisan tahun 22 kamari pemberangkatan. Maka abdi nelfon ka urang kemenak, saya kudu ini tiwa pakaian ini faktor usia segala macam lah atau mereka ngadar ilmu sanjilama biar-biar terima saya mah pokoknya supaya ini play. Maka abdi nyumunkin porsi petugaskan di pasihan mayar langsung 88 juta jamaah anu biasa, jamaah anu biasa ya. Mayarna kamari tahun 22 temung 38 juta hartosna ditabihan kubang eta 58 juta anu tahun 22. Nah kamari Kementerian Agama ngajerit seueur teuing eta hampir seet kana dana taktisna sehingga ditaikkeun kamari jamaah 65 juta itulah. Maka ditambihan we engke di Kementerian Agama 30 juta janten 85 juta tapi ditolak ku DPR. Akhirnya anu terjadi kamekah teh ayeuna kan urang mayar 52 juta dibayar ditambihan ku Kementerian Agama 41 juta. Nah, tambahannya tata duit di mana eta? Berarti duit ribanya. Mergi eta sanemna faedah tina nyimpen lami teh eta. Ayeuna kamu pabrik daftar haji ngantosna hampir 27 tahun upami daftar haji ayeuna. Kabayangkeun upami yuswa 50 tahun daftar ayeuna ngantosan 27 tahun jika na kabur ini kabur di luar kan 27 tahun kan upami bang haram maka anu haji haram kabeh ta itulah kira-kira nya anu mawi upami akan bade nyanaku pendapat bang anu ibahah teu sia-sia namun kapan terkadang bunga atap pilangkungna teh kan keur naon eta make dilebihan sabab eta teh keur ngalebihan kami nyimpen air kira abdi nyimpen di bank aya deposito, aya tabungan, kan ayeuna mah bunga mah sakedik pisan kan. Deposito atawa tabungan hampir teu aya bunga. Ketika akan nabut di lambungan kan di bank 2% apa berapa gitu, apa 1%, 2%, 1,5% sasasi gitu. Kamu naon eta? Eta teh kalau mayar nu madamel tah. Sareng kane pasihan langkung kan nyimpen teh. Teu aya nu gaduh napa angkat bang ukur lembaga numawi upami akan bade namun kabar silahkan aja kan ngaget pendapat anu ibahah anu ngengeng jeung bagi seueur transaksi sareng kehidupan urang anu berkaitan sareng bang kalbet anu dia teh haji abdi upami angkat ka Arab tanya anak artos kan terkadang lebet kena kana rekening ka nyana teh ATM di ditu pemegang nama ATM Mandiri gede nama ATM BCA nyanak di ATM di itu kaluarna tos real beberapa nyanak di Amerika kaluarna dolar pemegang nyanak di Eropa kaluarna euro padahal orang nyimpenan di dia seperti itulah kalau menyeimbangkan ekonomi
hartosna sakali deui ka akang anu bade nyimpen di bank piraku ari nyimpen kenging ayeuna mun teu kenging nya eta berasa beulah eta kan ari nyimpen kenging ayeuna mun teu kenging silakan aja kan tapi anu tadi teh bahwa urang ya nah tapi ki akan ketika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nakaleuh mobil nakaleuh motor kredit leasing kan ambil kaleuh mobil 100 juta di showroom umur ke 200 bayar we uang muka 5 juta anu sagatna dibayar polisi jadi uang mobil abdi dibeli polisi abdi ngansur ka leasing leasing pak udah bayar aja 2 tahun lah tiap bulan bapak bayar 4.250.000 dia tak etak salah di 2 tahun teh jadi 120 juta berarti 20 juta non etak riba nah akan kedah gaduh emutan ketika akan nyanak mobil disorong dibayar polisi kira-kira ketika jatuh akhirnya pada 120 maka akan mesen mobil teh 120 juta tarik 100 juta dah upami kabang saringan kan itu teh angka dungkul kan dia ngagal mobil 100 juta akan lapor ke bang saringan abdi beda dapur ke menorban kan yang mesen mobil cek bang saringan atau suami dibayar mobil nalah bayar weh ku bang saringan teh 100 juta dicari ke orang 124 barang ini 120 dikira ku bapak 2 tahun oke siap maka 20 juta lah dari batas langsung bati bati bang saringan kita disebabkan indama biar kondisur di batas jantan kembali sekali lagi jadi ya masalah riba jadi akan pada bergaul berhubungan di nabang seorkan ulama anu berpendapat kengeng kita untuk diharamkan anu harama panginten kedah parantos tingkat ya kira-kira lah geus tingkat dimana geus tingkat tinggi tamakan tapi akan dijamin jika kami akan usaha sesahkan untuk berkaitan serba pasti masih berkaitan serba maka upami bank diharamkan berarti usaha orang bisa haram kami oke akhirnya upami akan kumah pagi abdi pada ngamut saya kabang ya kenal namun kabang ya abdi tanya ah kapun biang abdi nya ah kapun bapak ayah nak berangkat ke haji boleh silakan aja kan silakan aja tenang tau nyah kakolah berlaku hebat bisa deh kan bahwa orang memperhatikan sepuh orang la'anallahu man qayyara manaral ardi mudah-mudahan ngalaknat Allah man qayyara kajelema anu ngarobah manaral ardi jadi manaral ardi teh wates tanah baheula urang kampung mah anu boga kebon anu boga sawah eta duh ieu wates aing gitu nya dipinah-pinah ieu maka anu sok pinahkeun wates tanah dilaknat ku Rasulullah Allah mudah-mudahan ngalaknat Allah man ghayyara manaral ardi ai manara teh munara teh kan tadi nama tempat ngahurungkeun seuneuh kata di Persia anu bisa lemah majusi ka unggur seuneuh teh make serombong ka luhur terus diserba nah begitu lebet Islam menara nama teh dirobi gentosé ku sampai keren gitu jadi manaral ardi ayat hududah la'anallahu sariqa yasriqul baydah la'anallahu mugi ngalaknat Gusti Allah as-sariqa kajami anu maling yasriqul baydah anu maling nok nah maling maka dipanggil ke dipekolkan kana nok nyak anu itu berharga wae geus doraka komo lamun maling kongkorong batur gitu kan nok wae geus doraka eta
La'anallahu man la'ana walidai. Mugi ngalaknat Allah man la'ana walidai ka jelema anu ngalaknat ka ibu ramahna, jeung urama anu nganyirikeun ka ibu ramahna. Jalmi anu nganyirikeun ka ibu ramahna maka dilaknat ku Allah salamna. Wala'anallahu man dzabaha li ghairillah. Mudah-mudahan ngalaknat Allah jelema anu mencit doma mencit hayam di ghairillah kasarian ti al di urang kapungkur sok aya anu salametan bumi mencit hayam urang baheula berarti eta pahajin dilaknat ku Allah. Aya jami anu mencit doma syukuran iman berarti eta mencitna lain karena Allah. Eta teh ajengan anu kudu ngaji deui eta. Lamun salamatan imah mencit doma haram eta mah karena Allah sih. Karena iman. Kumaha upami akan beuk hajat kawinkeun budak mencit doma. Kira-kira eta mencitna karena Allah karena ngawinkeun. Kumaha lamun akan mencit doma karena hajat beuk nyuratan budak. Eta karena Allah atau karena nyunatan. Anu dimaksud dabah tekan mencit nata. Di mana mencit tekan maka bismillahirrahmanirrahim. Ayo geus dipencit udah dipikir kumasia. Urusan teman. Tak anu dikaini lama mencit na. Tapi gak kumpulkan terus. Kata rong-rong kalau-kalau bohong gara-gara eta kan. Bahwa aya anu ngadegkeun suhunan mencit hayam haram tamah. Dilaku mencit hayam keur suhunan. Teu aya mencit hayam mangga bismillahirrahmanirrahim. Aya daging mah geus dipencit pada dikamanakeun gepek bae mah kumaha dinya we. Ieu mah dzabaha li ghairillah teh anu pepencitan lain karena Allah. Tapi kan akan pami aina seuleuh daging sapi anu diimpor ti Australia ti India seuleuh kan sok ngeunkeun ku akan ti India. Di India teh kan 80% agamana Hindu. Kira-kira kepencitan anak kumaha tapi diimpor dari tawuran ti Australia teu apa kurang mencinta jika kumaha. Ayo bahasa kirang-kirang tikiroyong makin baik tamalah dari ukuran. Tapi upami akan naik di kalur sepertas kelas Imam Ghazali kan benteng kita kita jelema anu mencinta kesok sholat tarak ketika mencinta maka bismillah itu ayo akan berangkat ke Arab laka umur mati minat masih kena ayat tempat pemotongan kan abdi ini kurang Mesir. Agai mencit ontak, mencit doma, astagfirullah. Hantam bismillah kan capek ta. Bismillah, bismillah. Oh, loba pisan kan. Maka ditinggal babi mencit ontak, bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Ta bismillah, anu karana Allah teh, ketika motongna, kurang maus bismillah. Ayo kurang Arab kehela bismillah ta bismillah uzza atawa kurang India anu tadi mungkin maka ku Imam Ghazali mah kelas Imam Ghazali eta daging-daging anu di pasar teh kan upami akan nareuskeun ka Imam Ghazali moal biasa dituang akan ningali teu mikit hayam di pasar terkadang dicolok masih kene gegerbegan rumus kerajaan panas. Eta kumaha? Ya, ai keur kelas urang mahal ada kelas urang. Eta mah keur kelas Imam Ghazali. Nu mawi teh payun bab usia dina bab puasa. Dawan Imam Ghazali mana naonan sia puasa nu halal teu dinahar ai nu haram dipajung. Sangu halal teu dituang, cai halal teu dileukeut. Ai ngomongkeun batur nu haram dipajung. Nanaonan sia puasa dina kitu? Tak ada mak kelas Imam Ghazali. Ayo kerurang mah, dedoraka,
dan ngomongkan batur asal ulah dahar timimiti pajar tapi kanau maghrib puasa mana buruk gerak kurang terpuasa tapi tadi siang pas sehat di sawah nau kan ke imam Ghazali pas sehat itu sebatal kan tapi itu kelas imam Ghazali bisa upami abdi sok ngadongin maka kelas lencat yang kelas tomat ayo orang mah kelas lencat segede-gede lagi lencat segede gitu tapi saletik-letik na tomat juga kumah nah ada dong ikan gua api kucing lintu yang domat mengganggu gede mana tak gede tak domat lintu yang sapi mengganggu gede mana gede satu naon hartina kabungahna jelema nu leutik jeung kariweuhna jelema nu beunghar meusih keneh gede jaman beunghar tah urang bunga tapi domah haji dadang keur susah tapi sapi susahna haji dadang mah gudang gede kaen ngumpul gitu ai bungahna urang kaen kana ukur tiung ngumpul urang mah bungah teh mobil teu boga nu leutik pabungah teh haji dadang susah mobil boga rekening aya keneh gudang boga jadi sabegang-begang teh sapi maka esok pagi teh lamun aya jeung haji dadang kadu halang seuseurikeun naon sapi gitu ya geus sapi mah gede sing susah juga kumaha geus gede kan dan urang sok kitu teh apa ieu teh ayeuna dina ibadah modern kitu kan ibadah urang ulah direndengkeun jeung ibadah Imam Ghazali direndengkeun jeung ibadah Imam Syafi'i. Ayeuna mah teu lulus sarua kan. Ieu mah teu lulus sakola. Sarua teu lulus teh. Teu lulus SD, teu lulus SMP, teu lulus SMA, jeung teu lulus sarjana. Kabeh teu lulus. Coba mana nu pangharapna? Anu teu lulus SD. Abdi teh lulus mah, tapi abdi teh lulus SMP. Berarti siapa SD lulus kunyuk? Pak abdi teh lulus tapi SMA. Maneh mah berarti SMP kenapa lulus tah? Gitu. Jeung anu hiji abdi geus sami Pak. Skripsi teh diteraskeun abdi geus sami teh lulus. Maneh mah teh lulus sarjana. Anu teh lulus sarjana mah SD lulus. SMP lulus, SMA lulus. Sarua teh lulus tah? Eta disebabkan syaddul khairi khairun syaddul khairi khairun awan ajar mi anu sae mah masih diketan sae sa goreng-goreng na ajengan sa alus-alus na bintang film relengken ajengan anu pang goreng na jeng bintang film nu pang alus na masih keneh alus ajengan nu goreng naon sababna teangan di kampung ajengan anu goreng daek bawa gitar kena panggung nyanyi ajengan anu goreng ya anu pangharap lah ajengan daek kan bawa gitar kena panggung sagoreng juga di ajengan lagi tapi anoran anu bintang ilang panghadena tinggal ke anu kelek dibuka gitulah kan abdi kantos mungkin artis kan gua astagfirullah maca sholawat tenis asa-asuk ke surga ya. Kita manena oh ini sair religi bahasana jadi bahasana itu sair religi di kupingkan dari kuabi maca sholawat dimusikan kita manena masa ke surga oleh sok taraskan kau sada isi anak naonan atau sholawat baik dimusikan gue lo sih maca sholawat ini tak ada tapi ke artis mereka Neno Warisman artis oh, jadi umi jadi ustada aku nggak doa kapan galuh mereka tapi dituturkan asalnya lah kelasnya artis nah kelas dia yang kelas dia kan tidak karena tadi teh kurang kelas lencar segede gede deh oh iya lencar beli kelede sehat yang lencar dia tau mah lah letik-letik teh ulah gitu sih letik-letik dia tau mah jadi tau mah numpang letik nah direnengkin yang lencar numpang gede lah gimana tak nah jika kita ibadah ini kembali dari abdi mengingatkan kan kalau kelas akan mah bang panginten kalebet ibadah dikengin ke kalau kamu
upami urang bade gaduh ka priogian anu atuh bade ngapal tos nya hoyong ngabahagiakeun orang tua. Insyaallah niatna tos sae tah. Wa qala man ahdatha fiha hadatsan man ahdatha fiha hadatsan aw awa muhdisan fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Man ahdatha fiha sing saha jelema anu nganyar-nganyar kana agama fiha di Madinah maksudna kan al Madinatul Munawwarah au awa muhditha atawa marihna nyamat ka jelema-jelema anu tukang nganyar-nganyar kana agama fa alaihi laknatullah maka keur eta jelema laknat Allah wal malaikah jin malaikat wan nasi ajmain. Hapsat ya kan ahdasa-ahdasa di dia habis meninggal di TV kayak usah dan ceramah di TV untuk apa? Baca Quran, habis baca Quran dikium Qurannya itu tidak ada dari Rasulnya bid'ah itu. Ketika bin Ustaz kajian tinja mentang panjang bodoh nak teka teruhan nah maka bodoh teka teruhan akan mengingat ia mushaf mushaf Quran digilidah kiri-kiri ngawitan dikumpulkan wajah di zaman Sayyidina Abu Bakar kan ngawitan digunukkan sinat nyusun jika kia di zaman Sayyidina Utsman di zaman Rasul mana ayat nukil maka dikiuman can ayat musaf lagi zaman Rasul mah maka nyebut kerku astagfirullah nah nukar itu kan ya bangsa pandamelan anu kitu mah ulah babari dibidahkeun dibidahkeun mah lamun akan resep ibadah dago teh salat magrib jadi genep rokanan teh eta bidah pasang genah ting salat subuh kagok ge dua rokat tamana urang hayang opat rokat eta bidah ai bangsa maulid nabi mah maulid nabi rajabiyah di mana-mana ge kan al-adah muhakkaman adat teh di mana-mana bisa jadi hukum adat kumaha adat bisa jadi hukum teh tapi kapungkur kantos ngundingakeun hukum teh aya tilu aya hukum akal aya hukum adat aya hukum syara nu kumaha hukum akal mah wajibna ceuk akal dorakatna ceuk akal tapi dorakat ceuk akal cantang tu dorakat ceuk agama contoh abis sok masih contoh 5x5 seberapa 20 maka ceuk akal wajib dah 5x5 teh kudu 20 ceuk akal wajib dorakat sia lamun teu 25 akan nyebatkeun 5x5 70 kira-kira ceuk akal jelema naon eta jelema naon tah lamun 5x5 70 dorakat ceuk akal tanyakeun kana agama lamun akan nyebatkeun 5x5 70 kana neraka moal jika kitu eta teh hukum akal nomor kedua hukum adat nu kumaha hukum adat dorakatna ceuk adat bisa halus ceuk adat tapi ieu mah nyimpangkeun agama kan contoh Haji Sofyan disebutkan ustaz hiji waktu mah Haji Sofyan ngaji poe Jumaah make duduk wilakan dendek kacamata hideung kaos oblong lancingan brujir wah akan ngapreng sasalaman ditinggal ke Haji Sofyan make duduk anjir Haji Sofyan kewau gitu taruskan karena agama namun sih kewajiban cik agama satrul aurah nutup orang kumaha bentuk mah tadi tanggungkan kan badengannya batik mana badeng nano acuk takwa mana badeng di bulan kusarung kumaha sia itu urusan kira-kira cik agama doraka dah Haji Sofyan kesetupan orang pakai baju, pakai jalanan maka tutup sirah didudukui naon dorakan tapi taruskan karena adat kebiasaan pantes itu anjingan bagi nadi lagi cik
Pantas enggak kan? Hah? Maka kelantaran adat dilanggar, wah adat dihukum kan? Benar sih ada ibu mana? Haji Sofyan yang perlu dibawa ke rumah sakit jiwa. Tidak. Padahal maca kitab nak masih keneh lempeng, nerjemahkan masih keneh lempeng, tapi adat tah dilanggar. Eta disebutkan al-adah mahkam. Atau nabi ibu-ibu juga nangis. Gen, kan, upami akan ngaco acuk tidur, angkat karena guleman. Batur di dahasi kabe. Kelenteng orang karena onangan maka baju tidur. Kira-kira kumah cek batur. Batur di dasi, di jas, di batik, kurang maka baju tidur. Ayo baju tidur, eta baju lain. Nah maka disalahkan. Kebiasaan tak ada. Al-adah muhakkamah. Adat kan dinahi di waktu jadi hukum. Tidak tadi abdi mengingatkan musik di murah raya musik islami gitu ya, di mana musik islami akan lebih mengingat musik kan nada musik dengan dalapan du re mi fa sol la si du du si la sol fa mi re du kan sakitu urang suna du re mi fa sol la si du. Orang Arab mulai nifas solasi. Orang Amerika jeung orang Eropa dure nifas solasi. Kabeh sakitu. Tapi ngarang kaikeun not jeung nada eta beda kan. Ieu ngarang kaikeun raja kieu jadi degung urang Sunda. Ieu mah dirangkeikeun anak jiga kieu jadi jazz. Ieu mah dirangkeikeun jiga kieu jadi dangdut. Ngerangkaikan juga kia, jadi musik Arab kan? Musik Arab berupa-rupa kan? Al-Khali. Eta Khali kan di urang berdak makanya Jogja dan eta musik Yaman kabeh oke. Urang Yaman eta musik mana? Anu di urang Sufi lagi. Aye di musik sapertos anu paling kapungkur paling kulo Mesir. Nah marukan ke abdi ya, cepil abdi geus kabiasaan ti Aali, tara ngupingkeun musik barat, ngupingkeun teh musik Arab kan? Maka abdi komedi pasihan dangdut terasur, pasihan jazz terakur, pasihan lagu barat ternyaman, pasihan lagu umum kusur ngenah. Padahal di jerok nama salua, nah marukan ke lagu umum kusur meta, lagu agama lain demi Allah. TTKB lagu cinta, ngan kulantaran anu mungkin kenana bego di aminan. Tapi saya pengujian kan ayah musik umuk kulsum diputar di masjid segala rupa ya yeah. Contoh musik umuk kulsum min ajli aynaiki asyiktul hawa min ajli aynaiki asyiktul hawa karena kedipan matamu aku jatuh cinta. Coba eta eta agama lain eta tetapi ayah musik umuk kulsum analan a'uda ilai mahma starhamat daqatu qalbi analan a'uda ilai mahma starhamat daqatu taqidah aku tidak akan kembali kepadamu meskipun detak jantungku mencintaimu. Bayangkan gua eh datar gua harap tapi kurang keranda apa lantaran odok deh odok. Aya kapungkur ustad anu ceramah nyarioskeun kiamah. Oh, prolongna. Nu hengkeur ka tokek, nu bedas ka tapa, kiamah. Amin. Amin, kiamah. Jeung urang kitu, upami aya kali namaos Al-Qur'an ku eta jelema dideupeun kana neraka. Oh, ya sugih neraka toyib. Kalakuan tegang, kalakuan urang astagfirullah. Jantan kembali kata-kata bid'ah, kata-kata bid'ah. Bid'ah tektina kata-kata badi'ah, badi'ah us-samawati wal-ard. Badi'ah us-samawati. Allah teh maha indah. Anu mawi
dipasihatkan dewi kalu ke arah bid'ah asal bid'ah makabeh dolalah etah definisi patokan bid'ah teh kumaha sapatos sing dina Umar jok abdi Sri sareng ajeng ya sareng kawula bisa ada pembimbing pemis ngingetin ketika Rasul nyaraskeun akidah nah akidah kita dawuhan Rasul lamun iman Abu Bakar ini dibandingkan jeung iman jelema Samadinah kabeh jelema imana Samadinah kabeh ditimbang sareng iman Abu Bakar la razahat masih keneh berat iman Abu Bakar maka sekidina Abu Bakar disebabkan khalifatul ula kapercetan Rasul waktu sebagai hijrah anjina anu ngawah kemana kan? Kenapa? Sebab nilai iman paling tinggi sekidina Abu Bakar ketika pada perang Tabuk sanayakna jalmi infak kalau pada sekidina Abu Bakar saya jadi nampak sakna harta kekayaan anak balengarkan para sahabat tekan dari ulah lepas balengarkan setengah kekayaan anak diimpakkan ke Rasulullah hanya perantau dauhan saya jadi nampak mual ayahan bisa ngelekin kami ayahan kami setengah harta kami saya jadi nampak keluar dongkap saya jadi nampak Abu Bakar ditaros ke Rasulullah Abu Bakar naon anu bisa sakit di iman Allah wa Rasul abdi makulahnya sakit Allah wa Rasul hartosna sayyidina Abu Bakar mas sadayana kan katakan ya kan dia lah menjadi besar terus ya Allah dulunya dan usaha sing dinas duit sing lupa tapi orang kena bantu batu kena Mekah dan kolom kena umroh dan kolom mantuan dulu mantuan tertangan lain dunia akhirat kabeh takkan kurang kena hafal usaha marukan kena akan usaha lain ibadah daukan Rasulullah Ad-Dajil satu yukhsyil manan dia para pedagang anu jujur dihidin Nabi wa syuhada sa'an mati sahib istilah dunia elamun kurang kehidupan teh hilang tina agama numawi akan kompor seniman sakali kia teh priyogi kan kurang priyogi nani upaya ini kau itu mah isu-isu kenal kening ke kan dia bangsa komputer bisa kumpul nah komputer bisa pagi gila muter ngaji jika ngutus jarang pel balik kok pohon aja tapi nah mata kurang kudu berulang-ulang kurang kurang itu juga ember bocor akan apa lo bocor kan kan lamun ember bocor itu ditagokin karena kebocoran itu ember kebocor ya gantungkan ku akan dina kebocoran bebasin terus jauhnya dina kebocoran alukan dicokot takut tukang rongsokan tak ember iman kurang tiga tipu kurang lamun ditarikkan karena kebocoran mah garing tak iman kurang dimana iman kurang garing dijinjing ku setan kemana jahalu ketangkai gitu tiga kurang tapi ketika ilmu bermasyarakat kan Rasul ninggal ke Sayyidina Umar kumaha dawan Rasul laukana Nabi jumpak dilagana Umar lamun ayah di Nabi santas kami nupatus jadi Nabi ke Umar taraweh zaman Rasul mungkin unikah hadirna guys masing-masing wedawan Rasul Rasul ngantunkan gentos ke Sayyidina Abu Bakar taraweh masih kena itu di masjid tersinggarunuk weh begitu digintas ke khalifah Umar bin Khattab maka Sayyidina Umar minal ke masjid tuh asa terpahan terus ijalah sholat kehulukan jika kia mana Ubay? Aina Ubay? Dipilani Sayyidina Ubay kenapa? Bagi Sayyidina Ubay itu sahabat Rasul anu hafalkan Al-Quran kan demi kaapal lamun kurang main jam nangi jam sabaraha ayat hilung surkeun di mana asbab nuzulna apal sadaya maka begitu dongkap Sayyidina Ubay dawuh Rasul coba imam mana jelema kabeh imam mana ku Sayyidina Ubay bin Ka'ab berang we di harita saya Sayyidina Umar kan imam dari Ubay bin Ka'ab Sayyidina Umar ninggal eta dina lawang panto kumaha dawuh anjeunna nikmat bid'ah abi au nikmatul bid'ah tahir pang alus-alus nabi Muhammad dan tersegiri nama iya pang alus-alus nabi Muhammad
kata-kata binah ya. Dari ayah ayah ustaz di zaman orang joksa ayah binah aku terus kata dasar di rumah terus nikmat binah ya tetes yang di rumah tetes ahli surga tak kan dijamin mubasyirin tapi dijamin kemudian diurang ruksah na agama teh kulantaran ustaz bararodol teh ruksah na negara kulantaran para politisi pentingnya lagi kan ayah narame masih akan umur wakil presiden nugarelo nugarelo nah jalan pagi makin nyebut ke nugarelo Bung Karno wae jantan presiden usia nanti bawah kok apa lu kan menteri agama pertama itu Ramana Gus Dur Kiai Wahid Hasyim jantan menteri agama Yuswana 32 tahun itu coba diurang jadi wali kota menang di atas di bawah 40 jadi gubernur menang jadi anggota DPR menang kan secara dunia undang-undang tapi ngerasa benar ngerasa hebat etak negara yang waktu itu maka aku akan sendiri kena tong serius nih antepan sini dan daharna memang teluk itu kan Rocky Gerung kalau menurut nuwana nyarekan gitu mau dahar daharna itu gitu kan menyarekan batur ayah jika copet dari nyopet kalah barang begitu kan menurutkan itu terjadi itu kan jadi Sayyidina Umar menyebabkan ni'mal bid'ah habi itu abdi maksudnya kata-kata bid'ah nutabi teh Allahumma la'an ra'lah wa dakwan wa usayyah asallaha wa rasulah ra'lah Allahumma la'an ra'lah wa dakwan wa usayyah akan mendingan teh ngawitan kunut teh etakan ayah hiji kabilah kurang badui anu dongkap ka Rasulullah Gusti Rasul abdi teh kulat lebet Islam mugi we dampal Gusti miwaran kaki para sahabat anu biasa maos Al-Qur'an supados ngaburukan di kampung abdi maka Rasul teh miwaran 40 sahabat kan kangewul di tengah perjalanan atuh dibunuh eta anu dibunuh anu ditawan anu diijal ka urang kures seetah no 40 teh kan maka Rasul kunut eta disebut kena silah naon pampayana kunut ngalahna tah Allahumma la'an rahna wa taqwa pokona kabilahna di laknat ku Rasul sadayana namun lami-lami ditegur ku Allah Muhammad hidup marosul henteu pantes ngalaknat tiga kitu maka digentos aina kukudun al-sab di al-sukuran Allahumma dini biman wa'afini biman ngadun terus etakan kami Rasul mentepantes tepantes hidup pa Rasul tepantes hidup pa Nabi makin larang dan jelmah Rasul jil Nabi ayo RT makin baik-baik lah anu tepantes di Rasul waktu Sayyidina Hamzah dibunuh kan di Uhud kumah hadawan Rasulullah la'an takiman Nabi Biah ku kami di baras 100 orang kures kami dengan baras Hamzah di paman kami dawahan Allah lumusur fa'in yang tada ba'tadu di misri ma'tada alaihi wa antafu akrabu di taqwa Muhammad lamun batur hiji ulang ke 100 tapi wa antafu akrabu di taqwa lamun anjin ngahampura lebih halus ya direntah Rasul akhirnya Tegios Rasul tengah balas teh. Saat nama bunuh Sayyidina Hamzah. Wahsi kan. Wahsi teh hamba saya itu. Eta Wahsi ketika badai butuh Mekah lari ke Taif. Begitu lari ke Taif ditaris ke orang Taif. Di mana mana? Di Mekah. Benar nak kabur ke dia? Kami sih bunuh ke Muhammad. Ya Muhammad taramai hanjelma. Mending samperkan ke mana? Wahsi tekan nyamperkan ke Madinah tadi. Begitu penasaran Rasul di masjid berat teh nyium dampal sampai nyium sampai Rasulullah bari ngucapkeun dua kalimat syahadat dawuhan Rasul wasi caritakeun deui kumaha kumaha bakal ngabunuh Hamzah dugi ka dicarioskeun dina sirah nabawiyah hiji-hijina sahabat anu teu wantun ninggal pamenteukna Rasul wasi wasi bakat ku isin teu wantun ngantunkan Rasul terjadi pemurtadan
Mu'arata Nabi palsu teh di Bahrain. Maka Sayyidina Abu Bakar ngeberangkatkan tentara di Madinah kangge merangan anu ngangkeun Nabi teh. Begitu sampai ke Bahrain, pakepuk perang, wasi naik kena benteng, numah Musailimah eta anu ngaku Nabi teh di tumat, jeung persis sapertos ngabunuhna Sayyidina Hamzah. Maka wasi dengan gagah uih tina pangperangan teh lapor ka Sayyidina Abu Bakar, ya Amirul Mukminin, abdi parantos ngabunuh nyami anu mangdi pika cintana ku Rasul Sayyidina Hamzah, tapi abdi parantos mayar sametan kurang aina parantos ngabunuh nyami anu mangdi pika bencina ku Allah sareng Rasulna Musailimah. Maka wasi sareng Sayyidina Hamzah kasurga beda kelas, beda kelas kasurga. Kenapa kalimat anu tadi wa antaku aqrabul inta bisa tidak akan datang namun cinta ka Rasul laku gentah luhang kurang kurang badai untukkan Rasul lain untukkan Rasul teh salawatan kadibu-kadibu ingin tertanak memusuhan teh jager-jager wahadihi salatu qabaila minal arab wa anna uqal la'anallahu liyahud ittaqadu kubura anbiya'ihim masajida la'anallahu liyahud mudah-mudahan ngalaknat Allah ka urang Yahudi ittakhadu kuburan anbiya'ihim anu geus ngajadikeun kuburan para nabina dijadikeun masajid dijadikeun masjid Yahudi tadi wa naul 'anan mutasyabbihina minar rijal bin nisa wal mutasyabbihati minan nisa bin rijal. Allah ngalaknat kalalaki anu nyarupaan awewe jeung awewe anu nyarupaan lalaki. Bingung kita lalaki nunyarupaan awewe awewe nunyarupaan ya ayo meloba awewe nyarupaan lalaki jadi supir truk jadi sampan jadi sapol PP coba kita kita yang mutanen kan seorang kita mau kita ya anu jadi awewe kita cek agama mah tekeng wa jami'u ahli al-anfal fis sahih yaitu sadayana lapan laknat itu ayat dina kitab sahihul Bukhari sahih Muslim dan sahih Al-Sanisna. Nah persis jam 10 kan ya jam 10 tekanku ayo nama jumlahnya jam 11 langkung 36 meter kan kak ibu-ibu bapak-bapak jumlah payun panggilkan diri yang serah ya cuma payung diri yang serah pulah kadari yang dikunci buat di pantai cuma payung sekarang jumaah anu berikutnya dua jumaah lah abdi panggilkan badai itu ayah lelah lah di sinan palai dan ngaji getol the voting mencapai maksudnya penurang dina bahasa Arab ayah terus ke ajengan anu ya zul ribat tasdat hubah zul ribat tasdat hubah ya lamun nyabat kadulur teh ulah sigototri bosan menung tak lamun nyema isuk-isuk datang sore datang nubuka imana sebelah datang tapi ribah harta sagi pateh pakai jarak lah tasdat hubah eta teh bakal tambah-tambah kecintaan kurang kan dulu seminggu sekali, sebulan sekali gitu ya. Tapi kudu barang bawa. Itu barang bawa kan dulu kurang ngamak kaisia. Kan itu kan barang hakan. Terus sok aing ke warung bola sok saya nyatu. Nyatu bahasa. Janten minum payun, minum anu beri kayak jumaah payun, jumaah berikut tadi paling terakhir nanti jumaah kemudian kurang awitan mereka. Diberkati Al-Fatihah.